Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana kumaha daramang mugia aya dina kasehatan sareng aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dinten ayeuna urang diajar bahasa Sunda nyaeta usum-usuman. Tujuan pembelajaran hidup dipihareup paham kana teks sederhana tentang cuaca sareng musim. Usum halodo. Usum hujan. Ayeuna pek ku hidep kupingkeun ibu bade nyarita anu aya dina bacaan usum halodo jeung usum hujan. Usum halodo jeung usum hujan. Hawa karasa tiris, komo mun geus peuting mah rek asup ka usum halodo pangna kitu ge. Geus aya kana samingguna teu turun hujan. Di urang mah apan ukur aya 2 musim, nyaeta usum halodo jeung usum hujan. Dina sataun teh sakapeung usum halodona. Leuwih panjang dina taun sejena usum hujan anu leuwih panjang. Dina keur usum halodo susukan jeung walungan sok orot caina, malah sakapeung mah sok saat. Sarua sumur ge ari keur usum halodo mah caina sok ngurangan. Sok rajieun kadenge aya daerah anu kakurangan cai ari keur usum halodo teh. Komo mun halodona leuwih ti 6 bulan mah. Dina keur usum halodo urang kudu leuwih ati-ati sabab sok aya kahuruan seuneu ngaduruk imah jeung wawangunan sajena. Malah sakapeung mah imah anu kaduruk teh sok loba. Eta teh biasana di tempat anu gegek jeung imahna pade dempet. Urang kudu ngirit kana cai mana komo mun caina meunang meuli mah. Lamun rek nyebor buruan teu kudu ku cai bersih. Ku cai urusan ge teu nanaon. Nu penting asal diburuan tong rea kebun. Lamun keur usum halodo datangna hujan teh diarep-arep pisan. Komo lamun sumur geus sarat mah. Dina geus datang usum hujan sarua wae urang teh kudu leuwih ati-ati. Lamun hujan ngecrek teu eureun-eureun biasana di sawatara tempat mah sok aya banjir. Susukan jeung walungan caina limpas. Jalan, gang, buruan, imah jeung wawangunan liana